Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten baraya-baraya Abah terus manco di YouTube Abah nu aya di kana wae. Itu dia Abah nuju nyetelkeun wayang Kresnapurna warna biru. Dia kalungan Kang Deni di Balai Endah Banjaran. Ayo wayangnya kayak nu kamari di bakalan teh ieu. Ayeuna ku Abah bade di setel. Dan barang-barangnya Tembuskan 20.000 subscriber. Dapatkan giveaway si Cepot.
baraya prosesnya purna. Langsung dipasang tubuhnya. Baraya. Beres baraya-baraya. Tak baraya-baraya apa anu jala lajar upami itu ding teh kada di bolongan di inana ada mana kena sae ulah ditalikeun hungkul janten si puding teh kada di bolongan inana terutama ke dadang di Cianjur tah ieu puding teh kada di bolongan inana teh ngarautna sing sae inana. Itu baraya-baraya janten katinggalna rapih ulah asal-asalan mah baraya-baraya ya Prabu Batar Kristana tos rengsek Kang Deni ya bangga Kang Deni beli bade dijemput ku abah diantosan ieu wayangna tos beres ka baraya-baraya abah anu menuju jalan lajar semangat terus terang bewara ke anu niat pada belajar hintunkan ya tenak nomorna ke abah ke WA dan nomor yobikan hasil karya abah katutnya WA di payun di FB di IG ya aya tak itu pengintan baraya-baraya apa tos manco YouTube abah ya dicekapkan heula dugikan dia baraya kalau balik itu supaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.